Jumbo. Kadil belas ilim. Ilim. H-L-I-M. Ilim. Patlas. Bismillahirrahmanirrahim. Para santri calon ulama ulamin, imam al-muttaqin, sawal muttaqin,
mudah-mudahan urang sadayana dipaparin ilmu anu ageung tur manfaat dunya sareng akhirat. Amin. Ya Allah, ya Rabban. Alhamdulillah dina wengi ayeuna urang sadayana langkung dipayun muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Dikudratkeun diradahkeun tiasa kempel dina tempat anu mulia. Mudah-mudahan kempelna urang sadayana janten wasilah kana kenging rahmat ridho maghfirah sareng surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Amin. Aya paripaos upami jalmi hoyong tinggi derajatna mangka solusina ku ilmu. Upami jalmi hoyong mulia derajatna mangka solusina ku akhlak. Itu sudah menjadi janji Allah dan Rasulnya. Upami kurang ditafakuran di awal Nabi Adam alaihi salam dugi kakeun Nabi Isa alaihi salam dina berdakwah anu paling sukses dan cepat itu adalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon margina? Margi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyampaikeun tauhidna, nyampaikeun hukum-hukum di Allah sareng melalui malaikat Jibril alaihi salam. Rasul nyampaikeunna idfa billati hiya ahsan. Laqad kana lakum bi rasulillahi uswatun hasanah. Sabab rasul ketika berdakwah nyampaikeun nganggo akhlak. Ieu pelajaran keur urang sadayana. Upami urang hoyong ditarima di kalangan masyarakat suatu saat urang bakal mukim insya Allah, bakal kawin insya Allah, bakal berhadapan sareng masyarakat insya Allah. Solusina maka ketika urang nyampaikeun aqidul iman, nyampaikeun fikih, nyampaikeun tasawuf, maka kedah nganggo akhlak anu sae supados diterima na raos ku masyarakatna gambil turutna ka urang hakikatna turut ka Gusti Allah. Maka kuhana sakitu perlu kurang sadayana diketahui akhlak-akhlak nu sae nu mana, akhlak-akhlak anu aura nu mana. Dan geuning buktosna nama ketika jalmi ngagaduhan akhlak anu sae nu kacandak mulia teh lain ngan saukur diri manehanna indung bapakna, guru ngajina, guru sakolahna, bahkan sakampung bisa kacandak sae di mana-mana hiji urang kali ngagaduhan akhlak anu sae. Contoh saur batur teh ieu teh murang kali saha kitu kan bahasana nage murang kali keur mah kaset keur mah geulis meuni sae akhlakna hayang teuing abdi gaduh murang kali sapertoskeun kitu sok kitu leres teh saha ibu lamana. Oh mang anu sareng heuceul anu sae nya ngadidikna jika anak-anak teh babacaan anak-anak teh sae gitu
dia dalam cara perbuatannya nanti. Jadi harus tetapna loba baca surat Waqi'ah, surat Yasin, surat Al-Hurum, sholat sunat dua rakaat, sholat sunat hajat, sholat sunat taubat, sholat sunat tasbih, baca Al-Ikhlas 11, baca Al-Falaq 3 kali, An-Nas 3 kali, ayat kursi 11 kali sebelum nanti baca Allah menjadi nujum syuhur. Ngaruh kening kamu rangkali nana oge jantan saya akhlakna bahasana ingkah paling polahna hayang ting namun boga anak awwe atau lalaki dikawinkan kaya tak muda tuh canau naon kata teh tuluy kita haruskeun di mana sakolana oh di SD anu saenya guru sakolana ngadidikna hebat guru sakolana beragama. Di mana ngaosna? Oh, di pesantren anu. Eta pesantren tiasa hanya didik urang kalihat sae akhlakna. Ah, budak abdi ge hoyong di pesantrenkeun tuh. Masyaallah. Di mana ahli lemurna? Oh, kampung Cibalengkok misalnya. Kampung Negara Beling. Eta kampung sae nya. Buah-buah sakabeh budak anu aya di kampung eta mah akhlakna teh sapertoskeun kieu. Gara-gara akhlakna sae hiji urang kali geus bubuh urang kalihna mah dipuji, ibu ramana dipuji, guru sakola dipuji, guru naos dipuji, bahkan sakampung bisa dipuji gara-gara syariat hiji budak ngagaduhan akhlak anu sae. Ta eta manfaat jeung barokahna akhlak. Matak wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Teu aya nabi anu langsung dipuji ku Allah iwati baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka seluruh dunia rasul ngadakwakeun dunyakeun tapi kalam dunia kabeh. Kan nabi kapungkur mah sadaerah kan seukur sanegara. Bahkan aya sakurun dua nabi, tilu nabi tapi baginda nabi nabi terakhir ngan saukur satu nabina tapi sealam dunia bisa iman, bisa Islam, bisa yakin ka baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok sanajan urang teu kantos ninggal Kanjeng Nabi, bahkan ngimpen ge urang teu pernah ngimpen sareng Kanjeng Nabi, tapi mudah-mudahan urang ngimpen, tapi urang dibere iman ka rasul. Naon sababna? Sabab rasul dina dakwahna nganggo akhlak anu sae. Tamu dah musai. Bentan saron mulan kali anu akhlakna awon. Tukang bobot, tukang taruh, tukang ngarojokan liang, irung. Bahasa nake sanes mulan kali sah. Etate budak sah. Kerma hidung letik hirup dene. Sazi etate budak teh goreng-goreng teing naona. Akhlakna, akhlakna goreng. Ya wajah nage gitu teh. Saha inung bapana? Jika anak ngalakukeun hubungannya di barengan ku iblis begitu mah. Jadi sudon. Saha cik di mana sakolana? Ih, eta guru sakolana. Tebegugeun ngadidikna. Di mana pasantrena? Astagfirullah, eta pasantren caca keluar di pasantren geuning alamna gitu. Urang mana lemurna? Oh, orang lemur anu. Telepon udah mana lemur etanya jika ada nanti garawai akhlak kamu dapat lagi mungkin dari dia cinta ya kira tuh gara-gara udah akhlak na awon ibu ramana kacanda awon guru sekolah anak kacanda awon guru ngaos nak kacanda awon bahkan sakam pun bisa kacanda awon. Mata paribahasa nage anda sopan kami segan, anda tolol pasti ditonjok gitu kan. Maka ngahajak para santri aranjeun di pasantren teh kanya ahdi Allah supaya alus akhlak. Da geuning buktina anu malah santren mah teu kabeh alus, teu kabeh niat alus, bahkan terkadang nu goreng dibawa ka pasantren mah nu geus teu asup ka ditu ka dieu ka pasantren mah asup wae bengkeleun otomatis robah akhlak urang supaya urang dimulyakeun ku Allah
dimuliakan ku Ibu Rama, dimuliakan ku guru, dimuliakan ku sakabeh kampung, ku salamun ku masyarakat, supaya kurang boga derajat anu tinggi, derajat anu mulia, bekelna ngan hiji akhlak anu sae. Da sok sanajan wajahna geulis, wajahna kasep, akhlakna awon mah kecantikan dan kegantengan bakal hilang. Leres teu? Sok sanajan biasa-biasa punten opat setengah, urang dia geus setengah, hampir tilu ge mangsakeun eta teh. Tapi akhlakna sae maka bakal terlihat cantik dan tampan. Leres teu? Maka kuhana sakitu urang kudu jadi jalmi anu gaduh akhlak. Di antawisna ciri-ciri jalmi anu ngagaduhan akhlak sae teh ayyakuna katsirul haya. Hiji cenah urang teh kudu seueur ka isin. Lain eraan. Komo ngerakeun mah. Jadi isin nempatkeun isin di dinya teh dina tempatna. Ari lain dina tempatna mah ulah, bahkan aya waktuna urang kudu fede. Bahkan kudu urang nembongkeun diri dina waktuna nama. Contoh, urang ketika evaluasi dakwah, evaluasi qiraah, evaluasi cerdas, cermat, evaluasi main bola. Bahkan kudu fede eta mah urang nembongkeun diri. Da waktuna urang fede. Itu. Aya di waktuna urang naon? Isin. Ulah isinkeun. Contoh kecilna mah meureun urang nganyang ka hiji imah disuguhan ditawaran, mangga geura leuheut. Wah, langsung disiapkeun sakeler. Bahkan mawa kerese diwadahan, dibungkus. Tah eta ngisinkeun kitu teh. Kade teu kenging ngisinkeun nya. Ada cenah abdi mah geus kanal beungeutna. Justru eta. Matak hati-hati nya. Urang sok sanaos santri kudu ngajaga kasantrian, ulah sampaikeun ngera-ngera nama baik santri. Kartos teu. Sabab lamun santri jelek, maka pesantren pun ikut jelek. Otomatis guru di pesantren pun ikut jelek. Kalau kalian sudah menjelekkan pesantren dan nama pesantren ataupun kiainya, otomatis kalian sudah menjelekkan agama Allah. Namun dibilang ini dari maka cing loba kaera, cing loba kaisin dina waktu jeung dina tempatna. Terutama bagi kaum hawa, bagi kaum ukhti-ukhti, bagi kaum wanita-wanita kudu bisa ngisinan teh ulah karaka ngerakeun awewe teh juga lalaki. Tomboy teh. Itu. Dua, qalilul adab. Akhlak nu sae teh kade ulah seueur teuing milaraan, bahkan ulah pun bisa mah ulah milaraan teh. Milaraan teh sapertikeun anu kumaha? Urang panangtuang batur teu dipasihan. Eta kasebat naon? Milaraan. Atanapi kata-kata urang teh menyakiti batur, eta ge termasuk ada milaraan. Itu milaraan. Nungkatimu kudu seueur ngadamel kamaslahatan. Naon we anu kinten-kinten bakal dimaslahatkeun lakukeun urang. Contoh anu maslahat teh batur loba cuciana panyucikeun kuring. Contoh kecilna mah meureun masjid kotor dibersihan. Itu maslahat jang batur aya ka ibadah kitu di masjid. Aya kitab batur murad angkatkeun ka luhur simpan kana tempatna, kana kitab, kana tempat kitab babaturan urang we kana kitab tempat urang kitu. Murad duitna simpan deui ayeuna bikin karu bogana gitu lah dibiasakan. Tae tante termasuk akhlak anu sae. Jadi nyieun kamanfaatan we resep nana teh. Nyesep nyieun anu manfaat gitu. Batur teu boga duit, nya kurang di jajanan. Batur candahal, kurang di huapan dibere. Tae tante berarti maslahat ke batur manfaat. Tuluy sodukul lisan. Kudu bener naon lisan. Ah, jelas ulah ngabohong nya, ulah resep, ulah nipu batur
ngabohong ku opceritaan urang. Sebab bohong itu walaupun terkadang awal nama sok ayat bunga, tapi akhir nama sok sedih. Itu nya sebab urang bohong sekali ke bakal ngalakukeun bohong kadua kali, bohong katilu kali tuluy ya bakal naon. Bohong kapangi we urang teh ngabohong, maka urang mah dipercaya. Bisa jadi seumur hidup teh hese neangan kepercayaan teh. Hartos teh aku udah jujur we. Tuluy qalilu kalam teu kenging seueur nyarios nu teu aya manfaat jeung teu aya faedahna. Jelas imannya santri mah kudu loba nalar we ngapalkeun budak kala dina seueur nyarios oge. Eta nya ulah seueur an ngobrol anu teu pantes diobrolkeun apalagi obrolan anu kasar. Tuluy kasiro amal nyeureukeun pada malana anu saha sae aktivitas santri sok duha tahajud aku kan kurang witirnya aktivitas misalnya baca Quran salawat tuloy qalilun silal kudu saalit nieun kasalahan bahkan ulah lamun bisa ni hati-hati dalam langkah ke santri mah sebab urang lamun salah melangkah naudzubillah bisa jadi cilaka tuluy mata sebelum melangkah berpikir dulu gitu tuloy wakulan anu tarapti ari tarapti teh jadi sana urang bade mangkat oh kudu mempersiapkan naon ieu nah kitu tarapti teh kitu nya tempatkeun tempat kitab dina tempatna Quran dina tempatna baju ulah babak kudu di mana we baju teh komo jeroan buntang gantung di mana juga lalai ta eta teh urang tarapti nya tempatkeun sucian dina tempatna ulah ngagantungkeun pakaian di WC nya eta kan jadi tempatna iblis WC teh jin bantahkeun dina eta pakaian dipake ku urang gitu biasana urang jadi kerasukan jin gitu jadi kudu tarapti geus bungkul tuluy beberes tarapti eta tuluy saburan kudu sabar cenah santri mah heuh wayahna we nya cing solawat ayeuna mah di pasantren nya walaupun di pasantren teh jauh berbeda jeung teu jeung di imah nya di imah makan urang teh sagala raos ceuk paripaosna mah da salean aya kolot urang nya di pasantren mah segala terbatas matak cing sobar nya dina di lingkungan pasantren tuluy cing sobar urang ketika urang kegiatan penuh isuk ngaji di subuh ge geus ngaji tuluy ngaji deui, tuluy ngaji deui, sare sakedar ngaji deui, tuluy ngaji cing sobar. Da eta buahna manis teh ku ayana urang sobar dina ngalakukeun kegiatan. Atanapi sobar dina musibah. Kan sobar teh aya sobar dina taat, seperti urang ngaji berjamaah ngapalkeun. Aya sobar dina musibah ketika urang diuji naon we. Nya. Sobar. Ayatnya sobar dina ngajauhan maksiat. Kancet hati urang aduh. Pantesna ieu urang teh naon? Wayah ieu teh muka IG misalnya bari aya kuota gitu. Tadi diganti kurang mah urang mah la haula wala kuota. Ulah la haula wala kuota gitu ya. Masya Allah, apa namanya santri mah diajarkan di pasantren mah kasobaran teh sagala nana teh aya we nya Allah ngajarkeun ka urang di pasantren syakuran tuluy kudu loba naon syukuran aya nikmat anu dibikeun ku Allah ka urang dina dinten ayeuna teh wah moal tiasa kapeser moal ku artos sabaraha emas sakumaha oge sabaraha kilo oge moal tiasa kapeser nikmat anu dipasikeun ku Allah ka urang dina posisi urang ayeuna ditempatkeun ku Allah di pasantren ieu teh kudu disyukuran ku urang kartos teu mata teu kabeh jelema ku Allah teu kabeh makhluk ku Allah dipaparin taufik hidayah ari urusan rezeki mah kabeh ku Allah makhluk dibere rezeki domba dibere rezeki ayam dibere rezeki ngan aya jami anu lebih dibere akal rizki jeung iman tuluy dibere kegiatan anu positif
Eta teh luar biasa. Kanikmatan ti Allah. Atak lamun urang mung ngaji, mung salat, mung ibadah maca Quran, naon bedana jeung domba jeung hayam? Dadah halungkeun mah domba jeung hayam ge barisa, barisan. Kartos teu, matak cing bersyukur anjeun aya di pasantren. Kartos teu. Cenah aya santri baru tebetah di pasantren cilik, sok we cilik mah cing tarik nya nganur hayang balik kitu. Di mana we cilik mah nyumput bisiarah mah. Rek cilik mah cilik we. Kitu. Man ulah digugu hayang balik urang. Komo lamun geus telepon ka saha? Ka kolotna, ah bahaya kolotna di baperan pisan. Aduh, udah pulang tadi aya telepon candahan geus dilupoe. Eh mah jemput bisi maot. Bahaya lamun kolotna ngadukung kitu keur mah budak teh hayang duit didukung kolotna mah tong dibejakeun ka kolotna karibu ka susah urang keur di pasantren nya khusus ka santri baru ieu nya da aku santri geus hareupeu ge osok sareulik mah eta teh nya usahakeun ulah dibejakeun kumaha di pasantren pasantren mah caina ge hewan itu da aru bae jeung daging kitu ngalamatan daging mah we enak itu di pasantren mah sare ti berat ul pokona mah di pasantren mah tong boroning nya sare teu nya sare ge tundung ah di pasantren mah nikmat we kitu we keur ngaji ge sare lain waktu sare ge berarti nikmat di pasantren jadi kalimatan-kalimatan we ka kolot teh artos seueur keneh tuh artos mah ditambungkeun ge can kapeserkeun kitu nya aya 10 juta deui nah jadi diobrolkeun teh aja ulah nyaritakeun kasusah, kabingung, kasedih, kanu jadi kolot. Geus bersyukur urang teh sarehatna ku kolot hakikatna ku Allah ditempatkeun di pasantren. Rodian jeung kedah rido. Urang kudu rido. Tina sagala rupi anu geus dipasihkeun ku Gusti Allah. Kumaha rido teh? Gusti abdi nambi sagala rupi anu geus dipasihkeun ku Gusti ka abdi. Allah mere ka urang jadi makhluk anu paling sampurna nambina jalmi. Ridho Gusti abdi dipaparin anggal tambadan anu sakieu sampurnana ulah sampe nyakeun teu ditarimakeun kitu. Biasana mah kan sok teu narimakeun nya kana takdir. Tak tarimakeun. Komo aya babaturan nyebut kieu ah aya cenah euy boga kolot teh teu beunghar hayang urang mah cenah jadi budak Rabi Ahmad cenah me beunghar urang mah teh teu rido kana naon kana takdir anu dibikeun ku Gusti Allah aya jadi budak sultan kan kolot urang teh sultan di atas sultan hareket namanya haliman tuluy hilim ari hilim teh banget sobar derajatna di atas sobar eta ilim nya ari sobar mah aya kemungkinan teu heula kitu aya hilim mah langsung sep, tertancam kitu kasobaranana teh eta ilim banget sobaran derajatna lebih tinggi daripada sobar rafiqon anu ramah akhiban ngariksa dina harama jeung anu nyahan aya ramah kumaha sih matak ceuk buruk almah lamun urang hayang gampang jodoh mangka cing bear budi gitu cing ramah gampang cina jodoh teh kan batur teh awalna ningali urang teh tina senyuman tina karamahan urang kete bener nanya kete muni ramah eta jalmi teh nya tanyakeun geus kawin can tuh jadi gampil hayang naon teh biar jodohan kayak gitu, etak kayak mutu guru gitu. Jadi ulah bau tuh juga malaikat jabania. Ya, lalu penjaga pintu neraka gitu. Teman paling dokter. Jadi ulah kudu, justru sanerima kudu. Ngaluarkan wajah-wajah anu ceria gitu. Walaupun hati nama tersiksa gitu, kayak kemungkinan gitu kan. Jadi ulah kudu cerdas menyembunyikan rasa sakit di hati orang gitu. Dengan cara mengeluarkan wajah yang ramah. Yap jalmi pandang kuseuri kitu nya aya nu beuring di lamo ajak seuri cageur eta teh nu beuring diajak seuri teh nya sebenarna cageur kitu
tak cing alus, cing babaseuri, cing ramah, bari cing gramatika badan urang oge kudu luar biasa. Kitu nya. Make kitu nya. Ulah ieu yo. Aya gramatika badan ek leungeul, ari ieu seuri kan teu sesuai nya. Ngariksa tina haram jelas. Ulah sampaikeun ke rumah santren teu api gara-gara urang seueur barang tuan anu dilarang. Wah, lewat ieu malah laut yeuh. Mayat lah ke urang patrol, urang beuleum launa ala, gitu nya. Tapi kajamban para bari museum. Nah, ulah nya. Kade ulah museum nya. Tara maju tukang museum. Bang lamun maju ka balong. Lalaanan. Kade akhlak anu sae mah talang ngalaknat. Awas ya sok di sumpah urang. Wanik sirah sebeli lencang. Waduh. Dua. Wala sababan jeung ulah nyarekan. Kade nya nyarekan teh sok gampang darah tinggi nu gampang ngambek mah gitu. Kena gampang maot kada guna teh. Listar panjang umurna sok cura ieu mah sok adat-adat teh pararebuh mah. Itu tahan kurang latak dog wala kajanna. Dika ieu nyarekan hadisan kurang latak dog wala kajanna langsung leres. Kan lamun urang keur ngambek bari nangtung bari diuk kitu kan. Bari ngambek bari diuk makana karak. Geus nangkarak bari ngambek kene bawa ka cai banyurkeun naon ka balongkeun cenah wudu kitu. Atas teh. Itu solusi ketika urang emosi gitu. Supaya terundam. Wala na aman. Kade urang muda ngadu, diuda adu gitu ngadu-ngadu. Yang ngadu-ngadu teh supaya batur pasea itu si A jeung si B diadukeun ku si C. Maka eta temenan akhlak mawon. Wala muhtaban jeung ulah ngupat. Ulah ngobrolkeun batur ke santri jadi santri mah nya. Ulah sagala diobrolkeun. Batur teh geus we ayeuna mah ngobrolkeun kitab we ngobrolkeun jeung kitab. Nya kekasih urang cinta urang teh Allah diiwati kitab jeung Al-Qur'an. Kitu nya. Lamun ditanya ku batur nama anu cita-cita ingin jadi ulama, hobi baca kitab gitu, baca Al-Qur'an. Itu lamun ditanya naon teh? Ditanya hobi teh pacar, pacar teh pokona nama Jurumia, Alfia eta kamungguhunan ayeuna mah. Wah, ona mah lope urang eta teh. Aku dikitu keur mah santren mah eueuh deui kekasih urang teh diwati Al-Qur'an jeung kitab. Leungit-leungit geun anu matak ngaganggu kana belajar aktivitas urang. Anu matak ngaganggu kana pemikiran urang. Da biasa, nah, anu matak ngarusak kana pelajaran, ngarusak kana hafalan, ngarusak kana semangat belajar teh eta teh biasana mah di mana-mana santri geus boga kabogoh. Ieu mah lain cepaturnya ka alaman dan simkuring oge pernah masantren. Eta teh ngarusak. Walaupun awalna mah abdi mah kadu kabogohan. Kamari mah kadu kabogohan. Aya kahayang, heuh kan urang ge atuh gua nafsu kunaon kitu. Jang motivasi awalna mah kitu. Jadi boga kabogohan teh jang motivasi. Akhir-akhirna nama pet bohong. Justru ngaganggu keun nalar kuat wajahna. Ningali kitab teh ningali wajahna geus dirungak kabogohan. Ketambah foto kabogona aya dipake ciri kitab begileun. Da stres we. Mun boga kabogoh keur nalar geus bentar stres moal moal asup-asup nalar ge. Kitu. Moal asup-asup nalar teh. Sana kenal teh al kalamu ala ku al kalamu ala ku al kalamu ala ku asma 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 oh kabogoh urang teh. Tah jadi kitu kan. Bahaya. Takulah kade putuskeun lamun bisa mah nu boga kabogoh ti ayeuna putuskeun wae kabogoh teu pamegat cung nu boga teu nya alus jarom lah geus loba sok sarangan mun loba mah jombi istri aya teu boga kabogoh aya geus putuskeun ayeuna penting ayeuna teh wae anak teu abdi putus penting ayeuna kabogoh abdi jual teh ilmu jeung kitab ayeuna mah pokona mah kelas ibu tidak haram bobo-bohan.
Tidak haram, bobo. Sanawi makruh, bukan kamu, bobo. Ho di MA sunnah tapi tidak sunnah pisan, sunnah seperti kan sunnah pun, bukan kamu. Hodim yang ke sunnah terus berjona, minumnya bisa jadi harko parawan kolot. Jadi rasa pacar jeung pacaran mah benten gitu kanya. Ngan saukur pacar mah boleh. Contoh urang resep ka seseorang, urang resep ka si itu tapi ditahan kurang teh teu diungkapkeun. Ah ngaji we ayeuna mah suatu saat si itu lamun meuli kurang mah pasti bakal kaulang kawinanna teh. Lamun lain meuli kurang, moal. Sok samajan kurang dipertahankeun ayeuna bebeakan. Belaan mulian martabak ngalampeun jang indung wafana jeung manehanna, moal. Tapi aya perasaan dina urang cing. Kalaman teu ayeuna. Baheula sing kalaman, jadi urang teh bobo ka hiji jelema, ditahan itu urang teh. Lain sih ditolak tapi urang teh ngajaga ilmu urang, bisi terjerumus karena maksiat. Kalaman teu kitu. Jadi bobo ka saorang tapi teu diungkapkeun. Sebenarnya aku ingin mengungkapkan rasa tapi mengapa hati kita bisa. Gitu kan? Bagaimanakah caranya agar dirimu bisa tahu aku cinta sayang kepadamu? Tah eta mah fitrah manusia. Ketika orang resep ka seseorang tuluy kurang ditahan da urang teh boga cita-cita, fitrah manusia termasuk anu dirasakeun ku sahabat Rasul nunamina Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali cinta bogoh nyaa ka Siti Fatimah, nya kitu deui Siti Fatimah ge cinta nyaa ka Sayyidina Ali tapi teu diungkapkeun cinta tersebut, ditahan. Luar biasa dicontohan ku sahabat Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ketika Siti Fatimah dilamar ku Sayyidina Abu Bakar, teu ditampi ku Rasul. Dilamar ku Sayyidina Umar, teu ditampi ku Rasul. Sayyidina Ali mah kagebeg. Kitu nya bisi ditarima. Ternyata ketika Sayyidina Ali sumping ka Rasul, Rasul langsung pangpayuna naros. Itu luar biasa. Tina barokah ngadoa dina hate rasa cinta ditahan, nafsu ditahan. Akhirna Sayyidina Ali kengeng putri tercinta Rasulnya da Siti Fatimah. Jadi doakan nahan nawa nafsu eta teh rasa resep. Paham teu? Sebab lamun urang geus bobo-bohan, awalna mah nyaa resep, hayang ngobrol, hayang ketemuan, ya kadituna nama wallahu a'lam bishawab. Bahaya timbul kemaksiatan. Itu kan awalna SMS, tulung kirim-kirim foto, video call, anu sepanggih, geus panggih kan? Naudzubillah min dzalik. Mata hati-hatinya urang mah ngaji we cing bener kayak gampang kana itu mah gampang. Wala ajulan jeung ulah buru-buru teh ieu. Ulah gurung busuk. Biasana urang makan hayang instannya dina sagala aktivitas teh. Padahal mah mie instan ge teh instan-instan teuing. Tetapi ku dibuka naonna? Bungkusna kudu dileo kunaon? Kucai itu muat heula buka bumbuna dicape heula ditetep we teh aya nu instan hakikat nama walaupun instan sugan langsung ngejas pun kana patuangan wadah langsung teu biasa kitu lewat buzal misalnya teu bisa kitu teu aya nu instan mata tong gunung busu sope istiqomahkeun ku urang aktivitas nu dilakukeun ku urang kun talibal istiqomah wala takun talibal karomah. Teangan ka istiqomahan maka kamuliaan bakal dibikin ku Allah. Urang mah rata-rata neangan kamuliaan karomah tapi istiqomah teu daek mata tong gunung busu ilmu kurang ayeuna teangan kitu nya. Insyaallah suatu saat Allah bakal mere ilmu asa urang dulu berusaha istiqomah dina ngajina. Walah hakudan bahkan ulah unek-unek ari unek-unek teh naon atuh nah hate teh awas kurang tahu dendam aya rasa naon dendam pokona mah kaingat we si itu tadi ngara-ngara ka urang awas nah, termasuk akul hasud hasudnya kitu kan kayak dibalas lah ku urang kadenya
Sebab panghebatna balas dendama kitunya. Ketika anu bergoreng ka urang, tuluy ku urang dibalas hade. Itu lebih menyakiti sebenarnya mahnya. Lebih sakit ka jama anu geus nyeun kagorengan ka urang. Contoh si A nyeun kagorengan ka si B, ari ku si B teh dibalasna alus ka saha teh? Ka si A teh. Ta si A teh anu nyeun kagorengan ka si B leuwih nyeri. Itu dibalas ku alus mah. Hartos teh. Basasan, bahkan kudu somea hasasan, bahkan kudu luar biasanya. Somea tuluy gramatika urang teh sesuai ejeung akhlak anu aya dina kitab akhlakul lil banin. Kan ayanya dina kitab akhlak diterangkeun di dinya tata cara akhlak anu sae. Yuhibbu billah wa yubghidu fillah. Ketika orang cinta oge di jalan Allah, nya kitu deui ge bendo oge dina jalan Gusti Allah. Bahkan wayang do billah wayang do billah. Ketika orang rito dina parentah Allah, ketika orang ngambek ge dina parentah Allah. Matak pangsae-saena manusa, pangsae-saena jalmi ketika manehanana aktivitas nu dilakukeun ku manehanana ngendalikeun hawa nafsu manehanana eueuh deui dina hatena iwati aya niat karena Allah we. Urang cinta kana hiji perkara karena diparentah ku Allah. Urang bendu karena hiji perkara itu ge karena diparentah ku Gusti Allah. Maka bahagia lamun jalma sapertoskeun kitu. Tah para santri eta akhlak anu nembe ku urang dicarioskeun kudu dilakukeun ku urang lain ngan saukur aya dina tulisan, lain ngan saukur aya dina catetan, ngan saukur nguping dina dungi ayeuna, tapi aplikasikeun amalkeun dina kahirupan sehari-hari ku urang lamun urang aya mulia derajat di hadapan makhluk Allah jeung aya mulia di hadapan Gusti Allah. Hayang mulia di hadapan Allah, maka cing sae akhlak. Kan mad ditu ka dieu oge jalmi anu akhlakna sae mah bakal salamet. Mata lamun urang asup ka hiji kampung, asup ka hiji lembur, sebelum nincak eta lembur, taroskeun heula kumaha adat kebiasaan di dieu kampung. Bisi urang ngalakukeun sesuatu anu keluar tina aturan eta lembur. Hartos teh mudah-mudahan manfaat urang sadayana dijantenkeun hamba Allah anu sae akhlak sabab urang umat baginda Rasul kudu nuturkeun akhlak naon anu dilakukeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah urang bakal sukses dunia akhirat. Mangga urang ngaos Al-Qur'an sejak riyadhah aqarrib ka Allah ngadeuseukeun diri urang ka hadapan Allah ngaos barokah surat Yasin dan mudah-mudahan sagala rupi pamaksadan urang dikabul dijabah ku Allah dijantenkeun jalmi-jalmi anu manfaat dunia sareng akhirat. Bahkan saatos ngaos Yasin saena ngatraskeun kana ngaos Fatihah niatan urang sejak ngadoakeun ibu rama urang anu aya di lembur, nu dagang, nu tani, nu buru, nu gaduh kasap naon wae cing dibarokahkeun, cing digampilkeun ku Allah. Da eueuh deui inung bapa aranjeun ngorbankeun tanaga, ngorbankeun harta keur aranjeun teh, inung bapa aranjeun mah hayang dibalas ku anjeun teh iwati doa aranjeun. Matak doakeun ku urang nya, doakeun ku urang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.